saya mendengar beja. Katanya anak saya sudah 1 minggu nggak masuk sekolah. Saya pas mendengar beja ini hati saya nganyunyud. Memang Bu, ini anak ibu nih absennya tuh. Sudah hampir 3 minggu balah nggak masuk sekolah. Memang rada haram jadah yang satu ini mah. Saya juga capek nyarekanan dia. Udahlah Pak, kalau begitu mah saya mau pulang ya, permisi. Di rumah lagi ngagigihan. Anak teh sekolah, tandang, bagus. Tapi munteng ngaji, kurang cicing baik. Betul? Betul? Akhirnya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala khairi khalqillah sayyidina wa maulana Muhammadin sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa walah. Amma ba'du, faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, wa'mur ahlaka bis-shalah. Shadaqallahul azim. Para guru yang mulia, guru kita bersama Abuya Kiai Haji Thahawi Romli, tak lupa kepada guru kita Abuya Kiai Iim dari Cilejet, guru kita pula Abuya Muh, dan para habaib yang sangat amat saya cintai. Mudah-mudahan kumpulna urang jeung para guru urang sadaya kenging barokah. Urang doakeun guru-guru urang sing sarehat panjang umur. Amin atuh. Nu bedas amina. Ya Rabbal. Aparatur pemerintah, tak lupa kepada para panitia penyelenggara, bil khusus kiai yang telah memberikan nasihat, Kiai Haji Nur Sadar. Mudah-mudahan setelah mendengarkan nasihat kita semua jadi sadar. Atau beliau ini Kiai Casan, calon besan saudara-saudara. Jangan girang dulu bang, pertikahan belum digelar sama aye. Tahu jadi tahu kagak. Kalau uang udah diserahin itu urusan kecil bang. Hadirin hadirat rahimakumullah, saat ini kita berkumpul di Nararaga mempertunjukkan keyakinan kepada Allah yang mudah-mudahan keyakinan ini semakin bertambah. Amin. Isra Mi'raj tos dibahas ku guru orang tadi. Yang jelas pesan daripada Syekh Nawawi dalam karya beliau yang bernama Nurul Zulam mensyarahi kitab Aqidatul Awam karya Syekh Marzuki, wa qabla hijratin nabiyil Isra min Makkatil lailan likudsin yudra wa ba'dal Isra'i urujun lis sama hatta ra'an nabiyyu rabban kallama min ghairi kaifin wan hisarin waftarad alaihi khamsan ba'da khamsina farad. Syekh Nawawi menjelaskan ayajibu wajib kasaha ala kulli mukallafin kasakur-sakur jalma mukallaf ayya taqida mesti menekadkan annallaha bahwa sesungguhnya Allah akrama nabiyahu telah memuliakan kepada nabinya bil Isra'i wal Mi'raji lailan dengan di Isra dan di Mi'rajkan di malam hari. Alhamdulillah orang masih pageuh nyekal keyakinan
nguatkeun keimanan wong nyan ieu mudah-mudahan ini semua menetes ke anak incu turunan orang sampai poe kiamat. Amin ya rabbal lanjut ini saya nanya calon besan dulu gimana pakai lanjut ya Kiai tadi begitu banyak curhat yang kami tangkap Kiai. Alhamdulillah begitu beliau turun ceramah langsung istrinya WA, kagak gua bukain pintu nanti katanya. Ya Allah, jadi lamun ngadenge anjeunna ceramah inget ka Benyamin deh katanya. Bahasana Melayu, tapi orang Melayu tokmol, namun hatinya bersih. Insya. Maka para jamaah, ibu-ibu zaman baheula lamun ngaheeseun anak, Bu, sok maca nazoman eta. Yo dengekeun ka ibu-ibu. Anu tadi ku Kiai geus dibere biografi istri beliau bahwa istri-istri kita mayoritas pada umumnya dangdanan dek ondangan gitu kan di imah mah baudelan sungit mundek kamuludan di imah mandek hees mau make autan bongot make autan bohong make autan we salakina nyium pait cak salakina emang aing reungit tapi kolot baheula urang masih inget lamun nimang anak abda'u bismillahi wa rahmani wa birrahimi daimil ihsani terus sampai selesai kuarimah anakna ditimang make YouTube 5 bebek berenang 5 bebek kecil berenang wek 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 Jee, anak nancan HS ditimang deh wek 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 bebek besar banyak bulunya, bebek kecil banyak bulunya. Eta coba ngomong gitu, lamun ngomong nanu swing kan repot. Masya Allah. Ya, awak bersyukur ya Allah kita menjadi bagian daripada tanah kelahiran Syekh Nawawi. Di mana itu? Tanara. Ada apa di sana? Ada Pangeran Jaga Lautan. Ada siapa di sana? Ada Syekh Bukhari, ayahanda daripada Syekh Abdul Karim. Ada siapa di sana? Ada Syekh Umar. Ada siapa di sana? Ada kakeknya Syekh Nawawi, Syekh Arab. Ada lagi Syekh Ali. Ada lagi Syekh Cili Bayun, ada lagi Cili Gelebeg, sepanjang Pulau Cangkir sampai ke sana menuju ke Karanghantu, di situs-situs sejarah umat Islam bangsa Indonesia orang Banten, maka kita wajib mempertahankan situs-situs ulama tersebut. Hadirin, kuari mah hebat lah mau lebih bejakeun. Maka bagaimana kalau seandainya situs itu hilang? Anak kita akan kehilangan sejarah. Pemuda-pemuda Islam akan kehilangan sejarah. Maka bangsa nanti ke depan tidak akan punya semangat juang kalau sejarahnya hilang. Kalau sejarahnya itu tidak lagi dikenal, tidak lagi dipelajari. Seperti halnya ketika Rasulullah Isra dan Mi'raj, bagaimana Abu Jahal, Abu Lahab menyikapi ini, bagaimana orang munafik menyikapi ini. Ke depan pun nanti kalau situs sejarah itu hilang, mungkin anak orang nanya, ai Syekh Nawawi orang mana? Oh, orang Tanara. Ai Tanara di mana? Oh, di ditu di Keronjo. Belah mana, Ma? Tuh di belah itu tuh Keronjo ka kiri saeutik. Ma, jaeta mah aya ge gambar naga. Salatullah salamullah. Engke salawatan kitu.
ala Taha Rasulillah salatullah salamullah ala Yasin. Teu ngeunaheun make lagu manehna mah. Kuari ge budak laletik lamun di imah teh nyekelan pancing, aing mancing menang bangkong ceuhai. Kamana akidatul awam eueuh? Kamana hadirin rahimakumullah nazoman-nazoman yang dulu, nazoman Sunda, nazoman-nazoman yang dibuat oleh ulama-ulama tentang Nabi dan Rasul, malaikat 10 berikut tugasna. Maka mudah-mudahan anak urang mah salamat. Amin atuh. Nu bedas amina. Ya Allah ya Rabbal ya Rabbal. Geus cak guru urang tadi bahwa apa yang Rasulullah pernah sampaikan kejadian di masa yang akan datang, di antaranya fi hadhil ummati khosyafun, akan terjadi kepada umatku nanti penenggelaman bumi, longsor, wa mashun, penyalinan rupa, beungeutna beungeut jelema tapi karakterna disalin, mungkin karakter monyet, mungkin karakter babi. Wakon pun akan terjadi lemparan dari benda-benda ruang angkasa. Sahabat bertanya, wa mata dzaka ya Rasulullah, kapan ini akan terjadi ya Rasulullah? Apa kata Rasul? Idza zaharatil qayyinat wal ma'azib wa syurbatil khamur. Apabila artis dan selebritis sudah merajalela, sudah membuat kebijakan untuk rakyat, wal ma'azib, dan alat musik menjadi kegemaran, wasyuribatil khumur, dan minum-minuman keras sudah diminum dan dijual terang-terangan, ini akan terjadi. Ayuna wakil urang loba nu artis, betul? Maka di dia urang nempo ibu-ibu, ieu urang kabehan anu hadir di dia, mudah-mudahan urang kaberkahan ku guru urang. Amin atuh. Ku abah sepuh, amin atuh. Ku abah uci, amin atuh. Ku abah ento, ku abahmu, ku abahim, ku keluarga besar Al-Istiqlaliyah. Mudah-mudahan urang bahagia salamat dunia akhirat. Amin ya rabbal ya rabbal. Kan lamun eueuh kieu mah ibu-ibu ye teu katempo Islamna. Cek ibu-ibu teh kami mah Islam ka haji, mohon. Kadang-kadang Islamna di majlis hungkul. Moke tiung muludan di jalan keneh can datang ka imah geus dibalangkeun haredang. Gitu kan? Baca sholawat di tempat muludan hungkul di imah mah lain maca sholawat, manehna teh mesenan lazada bae, lazada. Geus gering parah kudu namanya nyekel tasbih maca istighfar imam masih keneh kaburu mesen lazada. Paketna datang manehna paeh. Lazada. Ka budak-budak santri kudu mesen paket. Paketna datang manehna eueuh kiai mayarhan. Di zaman bu. Jak ibu-ibu, kami mah ngaji urusan pertama. Yuk bapak-bapak yuk. Lamun nempo di dia urang regreg hate. Tapi di lembur urang masing-masing. Ya Allah eta pangajian. Bapak-bapak malam Kemis nu datang pasukana eta bae. Nu hiji dengdek, nu hiji cangkengna bengkok. Tapi sanajan bengkok cangkeng tak aki-aki lamun nempo awewe geulis mah peletok lempeng deui. Laju diuk di pangajian asal prak bae mulai ngaji suku ngajojor sabelah. Tuur ditarik ka luhur sabelah, kopeah dina tuur. Mata perem sungut calangap celak-celak bae acah hadirin. Beres ngaji ngarokok, mawa korek mah rokona eueuh nu kiai pan disorobot ku manehna. Cak manehna kieu ngaji mah ieu ngeunah dahar ngarokok. Atuh lamun unggal minggu kieu mah bangkrut bah kiai. Tuh. Ngan alhamdulillahna para jamaah rahimakumullah, urang nu hadir ieu para santri minta doana ka guru-guru urang.
mudah-mudahan sanajan duaan tiluan di lembur orang masing-masing nu ngaji diberi istiqomah, amin. Ya Allah ya Rabbal, santri harus bersatu, kita harus bersama-sama bergandengan tangan, karena benteng iman saat ini hanyalah pesantren. Jangan merendahkan pesantren salaf, tempatnya sederhana tapi di situ muncul tokoh-tokoh yang mampu meninggikan la ilaha. Daharna babarengan di nampan sapuluhan, leungeun nu kumaha bae aya, nu karak nyenang doang aya, nungges betus ngaracak aya, kurang uyah mah ku eta ge cukup. Alhamdulillah, keur dahar keneh embe datang bareng jeung embe dahar duaan, enjoy we santri mah. Datang dokter, aduh ini kayaknya nggak sehat dok, mohon maaf. Kalau Anda baru sampai ke penelitian, kami santri sudah sampai ke tingkat keyakinan. Ayo, cok dokter ada bakteri, emang ayah bakteri mah. Di situ ada kuman, atau ayah emang kuman mah. Itu santri makannya seperti itu. Bagaimana mau sehat? Atau buktinya ya kerdahar berarti sehat. Betul. Begitupun keyakinan eta kudu ditanamkan di hati orang kolot nabo. Aya kolot anu anakna hayang masantren ulah sia kita boga ijazah hese kacinglu. Padahal kita dicipta bukan untuk mengabdi kepada Cina, tapi mengabdi kepada Allah. Eta ibu-ibu ulah ngaji bae, sia kuari mulang ngaji bae, engke hese gawe, engke hese dahar, engke hese hirup. Padahal mah lamun ibu nempo sabaraha jalema anu boga gelar S1, S2, S3 malah matarariis awakna loba teuing S. Terakhir bapana lantaran tukang bas, anakna gelarna S-Tiger. Tapi ternyata kuari S3 jadi Gojek jadi. Aya jelema nun teh lulus SD acan jadi direktur sebuah perusahaan. Berarti teh jadi jaminan ibu mata kula sampai ngalemahkeun keyakinan. Hei, kunaon bapak-bapak, anak teu ngaji bapak tenang, anak teu ngaji bapak repeh. Tapi lamun anak teu sakola eta ibuna ngagiah ka sakolahan, teu bisa ge bahasa Indonesia maksakeun. Assalamualaikum Pak Guru. Waalaikumsalam. Boleh saya diuk? Oh, boleh. Ada apa Bu? Jadi begini Pak Guru, saya mendengar beja. Katanya anak saya sudah 1 minggu nggak masuk sekolah. Saya pas mendengar beja ini hati saya nganyunyud. Memang Bu, ini anak ibu nih absennya tuh sudah hampir 3 minggu balah nggak masuk sekolah. Memang rada haram jadah yang satu ini mah. Saya juga capek nyarekanan dia. Udahlah Pak, kalau begitu mah saya mau pulang ya, permisi. Di rumah lagi ngagigihan. Anak teh sakola tandang bagus, tapi mun teu ngaji kunaon cicing bae. Betul? Betul. Akhirnya mencari kerja sulit. Lantaran UMR Tangerang tinggi, pabrik pindah ke Jawa, ijazah teu laku. Luntang lantung kos tai kotok. Ndek salat mentok teu nyaho ka usoli, ndek ngalaudu mentok teu nyaho kana cai. Sakalina ngaji cak teh, ceng ngalaudu eta kudu make cai lain mutlak, muter jak manehna. Ndek ruku teu ngarti, ndek sujud teu ngarti, celakalah. Oleh karena itu, ibu-ibu, bapak-bapak, ulah-ulah urang nu awak sakit sampurnana, nu boga otak, boga pemikiran anu sampurna, kotok ge lapar mah nyongcong ngorehan. Geus urusan beuteng mah Bu, tenangkeun bae. Tempo kehidupan santri santai-santai saja. Santri tidak pernah galau, santri tidak pernah gelisah, santri tidak pernah murung, santri selalu semangat. Apalagi kalau ada undangan nyolatkeun saudara-saudara. Pulang nyolatkeun di jalan anu batu. Keur diuk be aki-aki cak santri teh, oh ieu irah ieu proyek gitu.
Ampura bae ampura. Atuh lamun lain santri nu nyolateun saha? Jawara giru ka kiai, hewa ka kiai, wayah payah mah hayang disolatkeun ku kiai. Betul. Jajal jawara di pulasara ku baturna deui jawara. Jawara paeh dibungkus ku baturna make jaket Yamaha. Pak, kok pakai jaket? Bisa ya polisi di jero. Jawara disolatkeun ku baturna make ruku sagala. Pak, pan make ruku ieu CS. Moal beres. Geus saha nu teu butuh ka santri? Maka di darah kita masing-masing mengalir darah abah nu baheula mahabbah ka habaib, mahabbah ka ulama, mahabbah ka santri, sok muludan, sok rajaban. Ayeuna darah eta mengalir ka awak-awak urang, makana sajawara jawara Banten tetep nu sapopoe hewa ka kiai deuk nikahkeun anak mah pasti neangkeun. Cak pamajikanna ka gerakan nu kiai pan urang deuk hajat aing isin teu boga kopiah-kopiah aja. Itu nu abah pake. Ai hulu manehna nomor genep, mituhanna kan nomor 9. Pas dipake hadirin mata saparoh. Lempang be jawara bari kieu be ngahade-hadekeun kopiah jawara. Tangkano kiai, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cake sahye suarana asing. Pas diintip di jandela, uy, salah naon aingnya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dibuka ku kiai pantok ngan saeutik cak kiai ngajojoh digencet ku aing leungeunna. Cimande oge ya kiai. Begitu dibuka di luar dugaan, ternyata jawara cium tangan dibulak-balik dikenyot dampal kiai. Bore dipeluk kiai kumis congkrok. Bore ceurik manehna ampura kiai. Aya naon nih? Beunana. Lain dia mau kula mah kaget. Kudu kaget. Cake kos balap motor. Ampura kiai kula neuk nikahkeun anak kula. Alhamdulillah. Jeung urang mana? Ieu nu katilu karak jadi kiai. Pertama tadi ku tukang ragaji batal. Kedua anak kula dilamar kamari ku tukang tahu bulat. Teu dibikeun ku kula kiai, bisi digoreng dadakan anak kula kiai. Nu katilu mah ieu kiai alhamdulillah jeung santri nikahna pernah mah santren ngan kuari manggeus gawe. Di mana gaweana? Ngomongna mah cenah di dinas peternakan, horeng buktina mah tah budak ngalas gireum make gantar kiai. Cak kiai teuing nu penting daek salat pernah mondok urusan rezeki Allah nu nanggung. Insyaallah mohon kiai penting tahlil pangpingpinkeun isuk nikahkeun abdi wakil ayeuna ka kiai pangtikahkeun anak abdi. Mohon siap. Barangkat kiai kanu jawara. Diniatan di hate azam deuk barangkat. Cak kiai ulah pulang dahareul. Kiai tos ngaji neuk dahar jam 10. Dahar jawara dihareupeun manehna kabeneran aya sayur dina baskom. Kopiahna kan logor. Jawarana kan tungkul bae. Lantaran tungkul narosa teuing tah kopiah murah kana sayur hadir wae mah kumaha. Murah. Atuh jak jawara teh aduh aing kumaha leju jak kiai teh. Gusti dosa naon di abdi. Angkat kopiah dikobok ku jawara. Batu cincina murag di dina baskom. Langsung dipake plek we ku jawara. Atuh bihun soun ngararacak. Jawara. Bari diuk kieu we letan mah. Jake jojong bela abdi mah sarareubeul. Pareng hendak nempo sayur kopiah kiai. Dahar jawara. Masya Allah beres dahar jake yuk karep di ngobrol. Iya abdi puting ngariung mohon kiai. Isuk berarti akadna nya datang kiai ngadoa alhamdulillah. Isukna nikahkeun alhamdulillah. Aya asar, aya labet, aya tapak.
Begitu beres eta nikahkeun hajat beneran bulan Mulud cak pamajikanna ka atuh kuari manggeus boga minantu jabung ka ditu jabung izin ka minantu tuker muludan ka masjid ka aing kopi aing aya tuh nu heuras teh ajeun bawa ka dieu dibawa geus lempeng kos parahu teh dikeprukeun peletuk be siki tangkil murag bah dipake kopiahku manehna ke tempat muludan nyongcrok kopiahna datang ke tempat muludan sore kene kan cak panitia ayo kajero lah di dieu bae kajero di dieu bae mungkin puting mungkin pinuh jamaah manehna ka bagian diuk dihandapeun kandang embe dihadapeun kandang orang embe dirinya aya badot keur dicangcang badot jeung ekah tandukna dablang buluna hideung mungkin puting kan mungkin tunduh ieu teh biasa ngaji manehna kitu beta tunduh ieu tah bari diuk kitu beta atuh pan ku embe pajar nang tangan manehna kan embe kuat hudang hadirin mundur sagala embe totoker sagala buager be diberi embe tah kopeah ngancleng beungeut bengok tai embe acak-acakan jawara apes begitu pulang ka imah Waalaikumsalam geus pulang ka pulang deuleu beungeut aing seperti ada yang kita yakini ini adalah buah daripada keyakinan-keyakinan yang ditanamkan oleh orang-orang tua kita dahulu nu ayeuna menikmati cai santen tina kalapa bukan kalapa nu kamari melak 30 tahun yang lalu mungkin 40 tahun yang lalu saat ini kita melihat Islam begitu kokoh di lingkungan kita ini adalah pepelakan para ulama salafun soleh para kiai, para ustadz, para santri oleh karenanya mari kita sama-sama tinggikan agama lewat pesantren lewat majlis taklim jangan memandang rendah pesantren jangan mengecilkan santri karena sesungguhnya penjaga NKRI yang hakiki adalah para wali, para ulama dan para santri hidup santri hidup santri hidup santri Allahu Akbar santri yang mana santri yang kagak diomelin sama bininya ini romannya calon besan kita ini curhat sama kita saudara-saudara ya Allah mudah-mudahan guru-guru orang di mana baik wallah diberi sehat panjang umur mudah-mudahan orang kabehan menang faed menang luluberan ti guru-guru orang sehingga orang tetap dina jalur kasantrian tetap istiqomah dan teguh memegang la ilaha illallah Allahu Allah Allahu Allah la ilaha Allahu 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 Allah Allahu Allah la ilaha illallah Jibril Munkar Raqib Atid Malik Ridwan Jibril anu nyandak wahyu ti pangeran Mikail anu nyandak rizki sareng hujan Israfil niop Israel nyabut nyawa Munkar sareng nakir nanya mayit dikubur Raqib nulisan
amal anu bagus, atid nulisan amal-amal nu goreng, Malik nu ngajaga tujuh panton neraka, Ridwan nu ngajaga dalapan panto surga. Allahu Allahu Allah, la ilaha illallah. Allahu la ilaha illallah. Kahiji kadua nabi, katilu nabi Nuh, kaopat nabi Hud, kalima nabi kagenap nabi Ibrahim, katujuh nabi Lut, kadalapan nabi Ismail, sembilan nabi Ishak, sepuluh nabi Yakub, sebelas nabi Yusuf, 12 nabi Ayub, 13 nabi Syuaib, 14 nabi Harun, 15 nabi Musa, 16 nabi 17 nabi Zulkifli, 18 nabi Daud, 19 Sulaiman, 20 nabi Ilyas, 2 hiji nabi Yunus, 2 nabi Zakaria, 2 tilu nabi Yahya, 2 nabi Isa, 25 nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moal aya deui nabi dugi ka poe, moal aya deui nabi dugi ka poe. Allahu Allahu illallah Muhammadur. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.